Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pemirsa, padepan deui sareng simkuring Encep Nu Hidayat dina Warta Lembur. Dinten ieu urang bakal bedah ngeunaan kaayaan TPST Bantar Gebang anu nuju janten sorotan dunia. Lain lantaran prestasina, tapi lantaran dampal lingkunganana anu kacidap dikasilna. Tumpukan runtah di TPST Bantar Gebang tetela parantos janten panyumbang gas betana pangageungna kadua di dunia. Unggal dintena tekirang ti 7.300 ton runtah ti Jakarta terus numpuk di ieu lokasi. Anu langkung mantak helok emisi gas metana ti Bantar Gebang teh dugi ka 6,3 ton dina unggal jamna. Ieu angka teh janten anu pangawona atanapi pangburukna di sakuliah Asia. Perlu kanyahoan kurang sadaya, gas metana miboga efek pamanasan anu langkung kuat sarta bahaya upami dibandingkeun sareng gas karbon dioksida. Salianti ngabalukarkeun pamanasan bumi, ieu gas oge tiasa micu kahuruan sarta krisis kasehatan pikeun warga sabudereunana. Kaayaan ieu janten alarm tarik pikeun urang sadaya yen Indonesia nuju aya dina kaayaan darurat pangolahan runtah. Mung sakitu warta anu tiasa kapihatur siang ieu, simkuring Encep Nu Hidayat amit mundur, wilujeng siang sarta hatur nuhun.